Alhamdulillah paranto sareng saya ngaluarkeun album anu munggaran. Pamugi tiasa katampi ku sadayana dina judul VCD Pop Sunda Kustian Makalangan. Dina album ieu 10 lagu anu seja kapihatur. Pertos lagu anu munggaran dina judul Budak Jalanan hasil karya Payayat S, penata musik Om Teo, diproduksi ku Akar Media Production. Cepat ke rumah kuring.
pemirsa nyanggakeun lagu nu salajengna judul laguna emak hasil karya Mans Kucai penata musik Om Teo diproduksi ku Akar Media Production. Thank you.
bisa nyanggakeun lagu Nusalajengna anu judul laguna karyaan hasil karya Pak Endang Ogud, penata musik Om Teo, diproduksi ku Akar Media Production. Malam minggu etan malam.
pamirsa nyanggakeun lagu nu salajengna anu judul laguna Budak Tunggara hasil karya Pacu Cunjet penata musik Om Teo diproduksi ku Akar Media Production. Thank you.
Pemirsa, nyanggakeun lagu nu salajengna anu judul laguna Bapa hasil karya Pak Endang Ogut, penata musik Om Teo, diproduksi ku Akar Media Production.
biasa nyangakeun lagu anu salajengna anu judul laguna Desa Jadi Kota hasil karya Pak Irawan Tea, penata musik Om Teo, diproduksi ku Akar Media Production. Di
pemirsa nyanggakeun lagu Nusalajengna anu judul laguna ABG Aki-Aki Bedegong hasil karya Mans Pucay, penata musik Om Teo, diproduksi ku Akar Media Production. Thank you.
pemirsa nyanggakeun lagu Nusalajengna anu judul laguna seni Sunda hasil karya Pak Cucun Jet, penata musik Om Teo, diproduksi ku Akar Media Production. Pemirsa nyanggakeun lagu Nusalajengna anu judul laguna Diajar Sabar hasil karya Amang Yaya Suharya, penata musik Om Teo, diproduksi ku Akar Media Production.